Yo, baru. Biang mie ayam cincang dumpling, catatan dir panjang kieu. Kusabab mie sobek FYP wae, abdi nyuhunkeun tulung milari jalmi namina Rizky, orang Kopo. Ciri-cirina rambutna gondrong, kulit agak gelap, aya karang di nu tonggongna. Piraku kudu ngecekan hiji-hiji tonggong nu ngaranna Rizky. Jaba kulitna agak gelap, hese neang karangna ge. Naon deui cik ieu teh? Sabab tos 3 dinten teu aya kabar. Aduh, karunya teuing euy. Terakhir kontak teh namut artos. Dugi ka ayeuna dipilarian teh teu aya wae. Ha, geuningan rek nagih. Badar-badar Rizky. Omongan wae atuh. Rupa-rupa wae nya followers teh, ampun. Tapi baelah, ai emang bermanfaat mah ngantong poho arurang teh tukang masak lain petugas damkar nu sagala bisa. Ka mana atuh nya si Rizky teh? Rizky, iya aya nu neangan Rizky cenah. Kela saha nya teh? Ngaranna dina chat teh. Order by Rizky. Nu neanganna Rizky oge gitu. Jadi si Rizky neangan si Rizky, jang neangan Rizky nu dibawa Rizky na ku si Rizky kitu. Ah, teuing anjir lieur. Pokona mah Rizky. Ya, hatur nuhun nya kanggo Ariski sugan penak sareng Rizkina, hatur nuhun tos order kami sobek. Gojek.